Kang Ida. Ai kamari takaran aya keneh teh. Aya keneh loba keneh yang dahar lagi eueuh. Saha baru Kamu hayang anu kue keju dengan ngeunah kamari oge hayang deui atuh Bu RW. Nya ka imah teu ulin, da unu ngadahar barudak mah aremungeun. Bapana teu balik tuh pada kamari balik. Sakelar. Sia mah Ida kabarnya sagubuk dua kel, enak yang sakel nya geus ka imah ke ulin atuh. Ida, asa hayang liburannya geus geus lebaran kita bakal bararosan aing mah lemang. Citarsi balik ka lemurna ieu. Manehna mah liburan cenah ka lemurna balik. Atuh urang liburan. Heeh, teh rek ka mana rek balik kampung ka imah bapana ka Jawa, da bapana ge can balik gawe ayeuna oge. Ya, panas-panas kieu mah renang ngeunaheun. Ya, renang di mana atuh nya Ida? Apa? RW teh. Panas pisan. Hanya geus lebaran cari cing wae gitu ibu-ibu teh. Jangan liburan. Assalamualaikum Bu RW. Ya si Ida. Waalaikumsalam. Ka mana Yanti? Ih, geus lebaran teh barosan atuh meuni hayu urang ka mana kitu. Kalau beli si Ida bege becek teh barosan eueuh nu ngajak liburan teh Ceu Tarsi eueuh si Nengsi si Markona eueuh ting ka mana. Eh si Ceu Tarsi ka mana? Balik kan cenah balik ka lemurna. Balik ka lemurna. Namanya liburan enak nu seger gitu kumaha. Si Ida mah tadi ngajak hayang renang. Renang panas-panas kieu. Ayo geus atuh hayu urang renang. Di mana renangna? Di tukang teh mah ini aya mah di dinya. Oh, di tukang teh ya. Jam sabaraha atuh beurang atau aya jam isuk keneh teh can masak. Jam sabaraha? Kayak jam jam 11 atuh. Kak si urang penasarannya si Tarsi urang telepon. Sok ka telepon ka mah balik cenah ngomong teh. Jadi angkat dengan si Ece sibuk kemudian sibuk Tadi angkat nih, sok sibuk teh ya. Si Markola si Nengsi atuh ajakan. Si Nengsi aja si Nengsi Kak. Ajakan si Nengsi atuh. Sugane barisa. Naon sih nanti nelpon. Halo? Halo Nengsi. Ke di mana? Ida mah suguhan ya. Oh, ke di imah. Ya urang renang ah. Ini ibu-ibu biasa. Heuh nu di tukang teh atuh biasa bani geus lebaran kieu atuh ah. Nya hayang liburan we. Heeh, hayu Ningsih. Nya jeung ibu-ibu. Heeh, hayu ah renang. Moal urang mah moal ngilu ah di gana mah. Moal ngilu renang di gana mah. Sok we kalian atuh. Eh kieu ya. Kamu ikut aku atuh bisa teu? Hah? Mak? Urang aya ieu masalah deui eta nu deket si Muhat ya geuning apa kan? Caritana aku tadi ngalabrak ayeuna teh. Kelak kelak kelak. Oh. Oh, yang geus jam sabaraha? Ya, kamu aku di daguan atau ayeuna nya? Heuh eta nu di gang eta tah geuning anu kolam renang teh gini. Gimana lain kolam renang, pokoknya deket eta PAUD lah. Sok atuh di daguan. Heeh atuh. Kalau kitu urang ka dinya. Oke. Bye bye. Ya, jam sabaraha aja renang aja jam sabaraha. Tadi kabaran dulu nya Bu RW. Jam 11 atuh nya ketemuan ketemuan. 11 ya. Tadi aya naon? Ketemuan itu jam 11 Ya naon kewe di bejaan dila mah renang mah. Ah tinggal nya. Ada sok atuh nya. Eh naon ka mana? Itu mau ka mana-mana. Sok hati-hati. Eh, sok kade. Sok hati-hati. Ah, Muhat tadi telepon we tadi diangkat ih. Lajeng awewe itu. Duh, gue bingung ya, balik lagi ke Thailand apa jangan ya? Soalnya majikan gue udah nelponan dari kemarin. Gue masih betah di sini. Mana? Oh my god. Oh my god, oh my god. Lu lagi ngapain? Kelihatannya lagi apa? Lu kayak dilema karena kerjaan ya? Ih, gue bingung ini, gue balik lagi jangannya ke Thailand. Ya kalau lu mau ke Thailand, ke Thailand aja. Kalau misalnya gue gak pergi ke Thailand, nanti penghasilan uang itu dari mana? Biasanya juga lu jual ini. Ah, siapa? Gue pakaian kayak Ya, gini juga. Gue jual diri jaga kayak kamu. Emang lu ngapain? Jual diri lah. Diri, dia diri kali. Eh, salah, jual diri lah. Rani. Siapa ya? Ini aku temen kamu. Eh, iya. Lupa. Aku. Teman kamu yang dulu. Dia kan yang kemarin datang ke sini kan waktu lebaran. Iya. Lu mau ngapain datang sini lagi? Ke temen gue. Iya, kamu teh apa namanya? Aku Desi. Ah, Desi, oh my god. Temen kecil, ini temen gue yang dari kecil di sini. Oh, jadi itu temen lu? Iya. Aku pas waktu lebaran di makanya bagi sama lu ya yang duluan rese. Kenapa? Lu dia yang rese. Bukan gue ya. Pas waktu lebaran harus minta maaf, ini maki-maki gimana sih? Gak tau aku didorong sama dia sampai jatuh sana. Hei, uki makau. Tuh, minta maaf, minta maaf, minta maaf. Eh, gak boleh gitu. Sekarang itu masih momen lebaran. Minta maaf, biar kita jadi bestie. Gimana sih? Eh, kamu mau makan dulu apa enggak? Langsung aja. Jadi gue mau pergi aja. Kamu sih, sih kamu. Si baru baru pawain. Eh, cewek kampung. Sini lo. Maaf, siapa ya? Anda datang tiba-tiba marah-marah ke sini. Maksudnya tujuannya apa? Oh, tadi saya udah makan. Nah, siapa ya? Entah. Bang. Ya cowok aja, cowok lo aja main kegatelan. Bang. Yang berani-beraninya lo deketin hak lagi. Cowok lo. Hei. Apa? Apa? Kurang ajar lo ya. Ini ya kurang ajar, anak cowok. Eh, kemana? Renang teh hayu jadi. Hayu atuh. Hayu buruan ah. Cina si Mang semangat, cina mau si Mang Konang, mau ngilu si Mang Konang mah. Si Mang Konang mah yang keperluan jadi mau ngilu, cina si Nesi semangat we kita berarti doa nanti orang nyamper si Anti. Orang nyamper. Sebenarnya Ini kamu yang gerak hancur. Hayu buruan buruan. Gila renang. Bangsa lo ya. Kunaon Nesi? Pila riweuh. Udah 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 ya udah. Kau toh. Kenapa ini teh naik kayak naon ini teh? Tiba-tiba datang marah-marah ke sini katanya gue penggoda laki-laki orang. Dengerin ya, Muhat di sini ngechat lu yang pertama Muhat lo. Udah ya, kalian tuh jangan berantem. Karena dia ya yang duluan berantem. Udah, udah. Kampung gak guna. Terus Nengsi kunaon Nengsi, mana oge kunaon sarwana. Ya, kamu bukan Kamu tuh udah tua mikir ya, kamu tuh udah tua makanya. Ih, gua mulai. Kalian juga pendatang jangan kayak gitu seenaknya. Pulang, pulang. Gak usah Salah. Ya, emang lo. Anjing banget, bangsat, bajingan banget tuh ya. Tua-tua bangka. Ih, gue kesel kalau tadi gak ada yang Oh, udah, udah. ngapain. Bisa-bisain gue. Oh, bisa-bisanya yang ngadain orang-orang kampung kayak gitu. Apa sih? Ngapain sih buang-buang tenaga? Puas. Nih jelas-jelas ya, kalau misalkan suami orang itu suka sama lo, karena penampilannya yang lebih oke. Ya iya jelas dong. Ya makanya kenapa lo harus marah juga? Kayak apa dia tua bangka. Jelas-jelas mereka kampungan. Kan gue tahu gue tuh emosi. Lihat, dengerin. Level mereka di sini, ini lo level lo tuh di atas. Sudah orang kampung kayak Ya udah sih. Ini kesini dulu, gue mau ngomong gerak. Oh, gerak. Ya si Neng si nelpon teh Bu RW masalah ieu. Ai Neng sih kunaon sih? Oh, iya, Dangu kan Bu RW mah cuma si Yanti yang nyaho kumaha cerita aku jeung si Muhat. Kan hatu meni kotek sama labrakan kitu gegelutan bari ulah kacape aing mah ge beres Nyapa lebaran. sorangan kan ti kamari nih si kumaha ka si Muhat. Unek-unek ban Bu RW bae we. Heeh, tapi kan ieu teh kage beres lebaran geus apa kagelut Neng sih mah. Ah, Bae lah. Bae lah minum geus Ayo kenakan aing dulu ah balik. Lah dong si di siapa? Muhat teman-teman kecil atau.